Wilujeng Sumping di channel Tilu Sadulur Official. Tilu Sadulur Official kalayan reus baris midangkeun dongeng Sunda menyang ka Jogja hijrah. Naskah karya Watatang, penata musik sareng sutradara Cecep Dani Hidayat, teknik sareng mentase ku Bah Oyo Wihara, juru dongeng Haji Triansyah. Untuk itu, atas perjanjian Renpil yang ditandatangan di kapal Amerika Serikat Desember 1947 dan dilaksanakan pada 1948 tertanggal 17 Januari. Pengumuman ini disampaikan Radio Revolusi oleh Panglima Besar Letnan Jenderal Sudirman. Tong hilap, like, subscribe, sareng aktifkan tombol notifikasina. Diantos kritik, saran, sareng silaturahmina di kolom komentar. Huri, Huri Sunda. Sunda, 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 Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, alhamdulillah. Tepang dangu deui sareng Kang Haji dina acara dongeng Sunda anu dipidangkeun kalayan reueus ti Tilu Sadulur Official. Nyaeta dipidangkeun saban saminggon tilu kali, saban dinten Rebo, Jumaah sareng dinten Minggon. Waktosna tabuh 8 wengi. Anu mudah-mudahan ieu pidangan dongeng Sunda teh tiasa nyerengan palawargi sadayana nggoning ngarengsekeun atanapi lalason saparantosna rengse tugas gawena di kantor nasiwang siwangan atau di padamelan nasiwang siwangan dina siang dihibur ku channel Tilu Sadulur Official ku pidangan dongeng Sunda. Carita anu digarap dina dinten ieu kusim kuring nyaeta miang ka Jogja hijrah, masih keneh cutatan tina buku hijrahna pasukan Siliwangi episode anu kadua seri anu kasapuluh. Hanca nu katunda waktos dinten kamari upami telepat parantos dugi ka ngelamet nuturukeun ka eta tempat sabrut reta teu langsung narajang cukup panino kabeunaan geus teu bisa nahan deui sabab beuheungna ngaplek disabet ku pedang panjangna Bah Jaisid. Harita ge Bah Jamali teh nyabetkeun barogna anu memang teu mis deui langsung ngegecrek kana palebah tarang musuh. Hiu, gecrek. Sakali deui panrajang dina waktu harita langsung meupeuh puhuh ceuli. Hiu, jeblot. Upami terlempat memperantos dikarenya nyempala warginya mangga urang sami-sami lajeng kendewai kumaha leunjeurana ieu carios lajeng nasareng kumaha jucungna ieu carios biangka Jogja hijrah cutatan tina buku hijrahna pasukan Siliwangi episode nu kadua seri anu kasapuluh. Wilujeng ngadangukeun Hurip Sunda. Kompeni harita barang Bah Jaisin jeung Bah Jamali geus daratang. Geus loba nu jadi korban ku kautan kuku-kuku anu nganung jaram teh. Satiap jelema anu dikoet eta jelema langsung pating kudupung dina mangsa harita.
geus teu bisa deui ngapulia dina waktu harita. Sabab eta teh memang kuku anu ngandung racun anu kacida jahatna. Racun rajah monyet teh anu memang na ieu elmu recah jiwa teh memang pikeun ngabinasa saha wae anu padeukeut jeung diri. Sajabana ti bakal ngabinasa anu jadi korban atawa Bah Jaisin jeung Bah Jailan sorangan. Bah Jaisin jeung Bah Jamali teh kudu neangan korban sejen. Punten para warginya. Urang iya deh, urang wangsulan deh salit. Sajabina ti dasar atau ngarah ka korbana nyeta Bah Jamali jeung Bah Jaisin, ieu elmu recah jiwa teh bakal nyasar ka sakur jalma anu memang dipikageuleuhna. Nyeta ieu elmu recah jiwa teh hiji elmu anu memangna kacida gangas, kacida dipikagigis ku sakurna jawara-jawara hideung anu ngawasa di dunia kajawaraan kiwari. Kudu kumaha ya teh atuh Ki Anwar? Nyaduh ka kuring ge Kitarji. Da kedah kumaha deui atuh. Mun urang ka hareup pasti urang ge bakal jadi korban ku kuku jaramna teh ah. Nya pasti kitu. Anu jadi kasieun kuring mah memang Bah Jamali jeung Bah Jaisin teh bakal menang dina masalah tarung teh. Tapi nu dipikasieun ku kuring mah dina mangsana geus lekasan ieu tarung bakal ramoh poe leuleus sabab anu kapanggih ku kuring mah pengalaman tina memang sok nyucruk-nyucruk nu jadi guru. Tah ieu elmu teh memang kacida gangas jeung memang santerna kitu tah Ki. Ajo ge jawa aja. Kacida tu pamaki jeung mah Ceuk Ki Ajo ngiruan nyarita. Kitu dah Ki Anwar. Nyaduh, kedah kumaha tu hari geus kitu mah nya urang makari nunggu nasib we. Kuih. Ayeuna mah kieu we. Urang mangingkeun ngabantuan pikeun ngabasmi nikah euy. Pasukan urang bagi dua. Anu saware cicing diri ngawaskeun Bah Jaisin katut Bah Jamali. Nu saware deui langsung ngepung ka tukangeun markas euy. Sup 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 sup. Cuk pasukan meh bareng nembak harita. Silaka lah mau dibarengkeun mah tukang dongeng naripu. Sebab hese kumaha ngabarengkeunan. Kitu pala warginya. Satuluyna dina waktu harita. Dordarna tarung memang tayareureuhna. Kebret teh hujan nu kacida gedena jiga dicicikeun ti langit bae. Tah ti dieu lemahna elmu recah jiwa teh. Pamanggang geus datangna angin jeung hujan anu kacida badagna manehna bakal tuluy ngamuk. Jing bakal nguras tanaga anu disandinganan. Seperti keayaan harita, korban ti pihak kompeni teh geus loba. Ti pihakna Ki Anwar katut Kitarji teh kurang-kurang anu kabeunangan ku pakarang bedil sapertina pakarang-pakarang atuh mencik jaman ayeuna mah pakarang seuneu kitu tapalawari teh kurang-kurang anu jadi korban. Masalahna pasukan teh 500 urang kari nyesa 250 urang deui. Nuta tadina pasukan dibagi dua teh. Ngan kari nyesa sebagian bae anu ngawaskeun Ki Jamali katut Ki Jaisin teh. Hayu pasukan anu 250 deui mah da geus tumpur, beak disasar ku bedil. Tapi memang Kitarji Ki Anwar Ki Ajo jeung Ki Asbuloh mah boga pangartian luhur. Maneh lain kitu lain rek nyebakeun pasukan atawa rek nyebakeun belang lembur. Tapi memang na kahayang maranehna sorangan anu hayang ngeulan gugur. Kitarji Ki Ajo Ki Hasbuloh katut Ki Anwar geus teu bisa magag deui kana kahayang maraneh. Gancangna carita beki dieu teh tarungna beki ragot bae ngan lila-lila pasukan pihak kana Ki Tarji sapara kanca teu ditarik munuh ninggalkeun eta patempat. Bah Jamali katut Bah Jaisin dipaksa pikeun ini ti eta tempat. Tapi tibatan ini maranehna aya salah saurang tina pasukannya eta Ki Hasbuloh beunang kakaut ku kuku jaram teh. Aduh, kitu kumaha ki teh? Hayya mata gecek oe ge ulah pipi nu kaeusan oe. Oe hayang abasmi olang-olang nikah. Hayya jugla bae lamun dia teh mun sia leuk mantog mah. Ulah mikiran oe. Ceuk Bah Jaisin dina waktu harita. Ulah mikiran urang lah. Da urang mah geus pugu bakal sakeudeung deuleu ngayunan
musuh teh jeung deui umur ge mali lah deui cik aja mali dina waktu harita jiga nu geus terus rasa da ieu dada teh kalabeki nyeri ceup bah jamali dina waktu harita breh ka temong bapana jeung indungna nya eta tuan lakuan jeung Umu Maryam teh memang ka temong jiga nu ngagupaya ngajak ini teh eta tempat ngahayu-hayu ka manehna kadenge sora dulur-dulurna anu geus perlaya dina waktu harita kadenge sora palebean anu ngajak ini teh eta tempat geusin jamali hayu urang balik euyuh sebab tempat urang mah geus lain di dieu deui dulu kadenge nanti pating sareor kawas anu aya di ditu di dieu jiga nu nimbulkeun aweuhan kitu mitra geusin jamali hayu euy urang balik ceuk Mang Uding atau apa lebih almarhum cek kadengi marane enak. Eihin jamali, ayo ulang balik oi. Sabab tugas anjin manggis kudu nagereng ase. Kadengi surabah entoy, satu yuna surabah olot bang ocim cing saja mana saja bang. Eihin ayo oi, ulang balik oi. Cek bah olot ini waktu hari. Bang, ayo mang ulang mulih cing abdi. Da urang manggis kudu na mulih ke kalangan. Cek Mang Ocim beki ragu tarungna bah jai sinjing bah jamal itu beki rosa kana bah cek pihak nikah geus loba nu rubuh boh nikah anu dipimpin ku bega-bega anu ngusep dina cai kiru boh memangna ofisir Belanda anu asli balad bah kengkung beak harita temita anu jadi tumal dina waktu harita darsono memang geus teu bisa diponah deui harita teh kakaut ku racun jaram tina kuku-kuku nabah jaisin anu dina waktu ayeuna teh katerap ku elmu recah jiwa hasil pangirim maranehna dua bah jaisin jeung bah jamali harita pada-pada ngoet awakna ki darasono akhirna awak ki darasono teh harita langsung mudukung di hareupeun maraneh aru jilak aku pamolah sorangan cuk bah darasono dina waktu hari bah kengkong nempo dulurna mau teh lain kelakah ciri kelakah ngagak-gak we saingan deuleu aing geus ya modar majung tong ngajak-ngajak dewek oi ceup bah kengkong atawa bah salamun teh memang geus nyucu dina kagorengan antara ieu ciri lamun nempo ek dulurna atawa rek batur salamburna nu maot maneh nama tongoy we dina kajahatan kalakah beki meuweuh wae dina kajahatan nya dina waktu harita ge manehna teh kalakah pagegeye bae jeung non helensian kitu we pagaweanna unggal poe oge keur kayaan perang kayaan kumaha manehna mah tara yeuh turun tangan atau ngilu campur baur tarung jeung batu nu penting nama maneh nama asa geus jadi jago bae. Kadua gugur eta teh Ki Sembada gugur di tempat eta masih keneh dulurna bah kengkong ditincak dadana ku bah Jamali langsung bedah sapisan dadana tu. Cimanehna memang manehna geus kungsi ka Belanda meunang kana 3 taun. Jadi memang bahasa Belanda na geus ngarti pisan. Sabalikna dimon diajar bahasa Sunda geus rada balelol deui bae. Bah Jayesin nempo kitu teh. Manehna dina pikiranna bunga aya sedih aya ragana teh atau awakna teh jiga nu boga raga dua jiga nu boga nyawa dua nu sapihak jeung seurikeun kana memang na sasagorna Ki Sembada kana sapihak deui memang ceurik naon-naon aing teh ieu teh cek bae jae sieun ka teh jamal aya naon-naon ieu teh oi teh barang nempo bangke ngagaleureu di handap kio saya berarti kita langsung nojoskin bedog maksudnya marek ngebongohan Ki Jayesin ya kuda aja si Ki Jayesin aja kita langsung balik kio cepron di tengah pas palabah sirahana pisan betul itu sirahana barang jeng gelegerna suara ajian barang jeng gelegerna suara kuludu hari tetep itu sirahana
kiosep dina waktu harita. Kubrag, kiosep mah kubrag. Langsung kadenge cing perletrok awak. Rehna majigana mah tutung bae ka samar ku ajian jeung memang harita teh. Saking kurosa-rosana tanagana bah jaisin bae da ngagunakeun jurus kung faun. Dina waktu harita, jurus kung fau anu memang dipake ku bah jaisin teh memang tarap tingkat kasakten. Nya teu bisa dilalaworakeun lain lawanan memeh mumuluk ki jaisin teh. Katamah deui atuh ditambah ku jurus-jurus anu dipake ku Bah Jamali sajabana tiga jurus-jurus tiga Gajah Putih teh da manehna sok nyaba bae ka saban guru. Jadi naon-naon mangrupa-rupa jurus-jurus pasti manehna boga. Nya kayaana dina waktu harita ge kitu. Jurus-jurus anu dipipo ka kumaha teh dipetakeun kabeh. Akhirna awakna Bah Jamali katut Bah Jaisin teh ramoh poe leuleus. Tapi manehna maksakeun tarung. Akhirna kumpeni nangtukeun sikap napikeun ngangeuskeun umurna Bah Jamali katut Bah Jaisin. Senja Damron, bicara! Cuk ini obsir. Siap menir! Langsung tetes anu ahli dina nemak mah langsung ngeker bedil-bedilna. Dikokang pikeun siap dibekaskeun ka Bah Jamali katut Bah Jaisin. Harita teh barang maranehna rek ngalakukeun eta tindakan. Selebar teka mesengit minyak anu kacida melebar di tempat itu. Teka nyahuan ngeblok-blok na hiji kalangka. Dina memang tangtungan ama katingaliku Bah Jaisin katut Bah Jamali mah jiga tangtungan awewe bae. Pakaian nasing serwa bodas. Lengen jeng suku na harita mata. Lengen anu nyekel karembong teh kencakatuhu dipetakeun. Saurang-urang na anu rek nembak teh patik batuk bae sirahna. Nu akhirna eta we teh langsung nyampe ka hareupeun Bah Jamali katut Bah Jaisin. Tres. Aya sagulungan es anu bijil tina leungeun eta jiga ngandung hawa tiis bae. Kadenya tina sungutna teh awe teh jug-jug ngeluarkeun sorak kitu. Cing paruringkak na bulu punuk Ki Anwar Kitarji Ki Ajo Katut Ki Hasbul Han memang nyerangkeun tina tukangeun dapuran awi. Naon itu urang sampulkeun? Lah sampulkeun mah kalah kojor sia. Ceuk Kitarji sakit bubuh hadap. Mah Ki Ajo jadi kitu. Cicing lah. Lain urang bonglulungan Ki Jaisin atawa Ki Jamali. Kalawak we rusak. Atuh mun kitu mah angkara marabkeun wae prajurit ari Ki Tarji kumaha ieu teh? Lamun bisa mah. Ceuk kuringnya mending kene urang releungan we urang cobaan kitu. Ceuk Ki Anwar dina waktu harita. Mun bisa mah urang cobaan maju lah. Teh Ki Ajo mah niheulaan maju. Yang lahir manehna jojoh tarung jeung eta kalangkang bodas teh. Tapi da memang moal dikukumaha da memang eta si kalangkang bodas teh teu niat jahat ka Bah Jaisin, ka Bah Jamali, katut ka Ki Ajo. Ngan saukur tarung kitu we supaya katingalina ku kumpeni mah memang marangna teh musuhan. Kumpeni ari teh ngabreg aya dikencak katuhuneuna eta kalangkang bodas teh. Yo, wilujeng sumping nyimaus mangga. Urang rengsekin sasarengan, sanggus rengseng nyerita kitu. Tuan Ribek Clinton teh manehna, kana beuheungna jug-jug aya nu ngaut bae. Ieu awewe teh atawa kalangkang bodas teh, nya kalangkang awewe teh. Leungeunna nyamber kana palabah beuheungna Tuan Ribek Clinton. Kadenge seurina mata kukurayeun tapi memang dina nyaritana mah ngagalindeng sora awe anu memang kacida geulis. Cek leletak ka nagara mah gampang da kami mah ilmu mah loba tapi dana naonna nagara teh butuh ku jalma-jalma anu bisa berjuang. Leungeun anu ngagegep kawas beusi teh harita langsung nyerak dalak beuheungna Tuan Ribet Clinton anu sabelah deui langsung ngarameus kana palebah gong kabeuteunanna Ribet Clinton. Sia anu geus loba merkosa awewe-awewe pribumi teh. Ayeuna waktuna. Wah, dia
Pan Raja anu satuluyna suku na eta we ngecebron kana dadana ki Rebecca Clinton dina waktu harita atawa tuan Rebecca Clinton. Akhirna maneh nangis teu mangrupa deui awak. Kubral, ngagubral. Papa! Cek anakna di tengah gua nyamperkeun kana jadi bapana. Sia ge kakang ngarujit ka nagara. Goblok sia. Cik kata wewe ari terang sung nyerak deuleug awakna ki kengkong anu dina waktu harita keur ngalange bakating kureuwas teh. Aduh, ieu teh naon ieu mas? Nah, sia bot muda-muda gaing wae. Memang aing teh pangardina jeung sia mah jauh deula. Tapi tong kitu da sabab dewek ge boga pamilih sorangan-sorangan. Ceuki salamun atawa bah kengkong. Baki kong mata dipayahan ngan syukur diangkat awak nan peluhur dibalangkeun anteuing teh bakal rag-rag nama di mana di mana ngan kadengin kocek na bah kengkong teh beki handap wae jiga nu rag-rag ka hiji jungkang anu mang dihandapna walungan anu kacida ngagulida geus cai eta walungan teh memang kabenerna teh keur ngarah ka hilirkeun caah anu mang keur kajadian dina peuting harita. Dan pukuhna iki salamun atau bakengkung mah saktina luar biasa. Sebenarnya dihandap teh loba orang yang mati hijeng buaya-buaya anu siap ikan nyapluk manehen. Tapi tibatan terak makalakah buaya-buaya anu sorang anu ripuh. Sebab awak kena bakengkung mah kacida teas. Nu akhirnya diantep bae sina palid kahilirku. Kecapkeun deui eta awewe teh barang nempot non helension teh manehna henteu ari dipayahan mangan diciduhan harita eta ciduh ni mangan ngandung hawa panas kacida jeung metak bisa ngaruksakeun kana beungeut sanggeus kitu barangna ki Anwar ki Ajo ki Tarji katut ki Hasbullah hayang ngobrol teh eta awewe geus ngiles di eta tempat kikikeun kalau jelma teh gagah-gagah nakernya kasih dah dewek mah emang oi oke urang tanyakeun ka Ki Asdari di mah sugane Ki Asdari bisa ngajawab rupana kitu bejakeun kabeh anu kabangehan kurang tah ayeuna mah kitu Ki Jaisin tempo geus ngudupung oi hayu urang bawa keur deuh ku kuring Ki Jaisin jeung kuring ceuk kita rejeki katut Ki Anwar kenya siapa tuh kuring jeng Ki Hasbullah rek mawa Ki Jamalia tuh. Kayaknya tak gitu ya tuh orang bagi-bagi. Kenapa pasukan nunya sakit ada dia kene ya tuh. Cuk Ki Umar nukta senyil degar. Banyak kene nyangka satu aja bantuan. Sawe nu jarak-jarak. Oh siap lah. Cuk Ki Umar nukta itu. Pasukan anunya sana kari 250 henti. Dibawa balik kereta itu. Sabab memang diteruskeun oge geus memang moal aya hareupna. Kompeni nu kacieu rangetegna teh geus moal bisa lain lawan-lawaneun deui sabab maranehna ge lain lumayan capekna. Aye kudu neruskeun pikeun males ka nyeri kana ruksakna awak Ki Jaisin. Da memang salah Ki Jaisin katut Ki Jamali atuh dina waktu harita beut sologoto nyerang dina mangsa balebat. Dina mangsa-mangsa kitu maranehna ge kompeni ge boga sakurua bakal boga pamikiran anu leuwih bisi bae anu nyerang manehna nyiapkeun pasukan sagelar sapapan dina waktu harita teh dina balikna Bah Jaisin jeung Bah Jamali geus teu bisa deui nyarita disebut maot encan disebut hirup da kacida bauna dina waktu harita teh dina awak-awakna bijil barijilan jiga cacing jeung bilatung. Memang ieu ilmu recah jiwa teh memang kacida jahatna bener-bener ngaracahna kana jiwa teh dina waktu harita ge kaya-kaya ning jarum kaya-kaya ning silet jeung segala rupa nanti diasupkeun kana awakna Ki Jamali katut Ki Jaisin nya tu bekirilah mah Ki Jaisin jeung Ki Jamali teh geus teu bisa kumaha deui. Ki Jaisin lahir di Majalengka Kampung Leuwih Kidang 17 April 1801 atawa anu nyebutkeun oge Bah Jaisin teh lahirna dina tanggal 17 April 1802 cek sabagian sejarah gugur dina mangsana
tahun 1848 dina tanggal 25 September. Dina mangsana harita, dina poe isukna Bah Jamal geus ngilunuturkeun gugur. Maot dina mangsa harita. Sanggeusna disiksa ku elmu recah jiwa teh. Ki Hasbuluh jeung Ki Ajo anu kakeunaan ku jaram teh. Lila-lila mamanehna ngarasakeun eta jaram teh memang sumarabah lila-lila makana kulit. Lahirna eta dua jalma ge nyaeta Ki Hasbuluh katut Ki Ajo teh ngilu gugur. Opat korban dina waktu harita anu perlaya. Lamun dihitung-hitung mah 254 korban jeung pasukan mah anu jadi korban na waktu harita. Di lembur anu memangna boga pasukan masing-masing. Sakur-sakur lembur anu ngirimkeun pasukan mah anu dina waktu harita gugur. Barang diborol-borolik teh disampakeun ku anak pamajikanana anu midangdam miceuri. Sabab kaleungitan ku nu jadi bapa atau anu jadi salaki na anu dina waktu ayeuna teh masing pati itu makaning yang perlaya. Maot ku kalep telengasanana Bah Salamun anu ngagunakeun aji recah jiwa dibantu ku Ki Darsono anu dina panungtungan mah Ki Darsono teh kalakah dihianatan ku Ki Kengkong atau Bah Salamun teh. Kumaha satuluyna Bah Salamun katut Bah Jailan anu bakal padungdung dina waktuna. Antos wae dina channel Tilu Sadulur Official dina carita miang ka Jogja Hijrah kulawargi. Cag urang tuna heula kaayaanana pasukan Ki Sabri almarhum anu kiwari dituruskeun ku Ki Jailan dina mimpin prajurit. Ayeuna urang kocapkeun kaayaanana Sarpan jeung Jimpo. Tah kakocap deui nya kulawargi nya Sarpan sareng Jimpo anu dina waktu ayeuna teh nuju guguru ka Bah Ludira dina waktu ayeuna. Butara dina manehna rek genep taun guguruna. Tapi ku alatan elmuna geus kacangking sapinuhna da memang Sarpan jeung Jimpo teh calakana keur dina narima elmu ti Bah Ludira. Manehna harita teh dijurungan pikeun ini teh eta tempat ku Bah Ludira sabab elmuna geus kawariskeun kabeh. Cik Bah Ludira dina waktu harita wayah ngakasep ilmu di bapak cik geus beak dulu geus diwariskeun ka hidup kabeh. Dina waktu ayeuna mah wayah ngawe bapak cik lain ngajurung laku lain ngusir atawa wanita ulah karya deui kana jadi anak sabab geus waktu na hidup teh kudu lunta. Mohon pak sabab kuring geus atuh eta yang males pati ka si Sudrajat sabarakanja. Mohon pak kuring geus males pati ye. Cek Jimpo katut Sarpan dina waktu hari tapi pilih gentinya ditu. Nya jadi kudu dibuktikeun segala rupa ge. Da murid bapa mah cek. Eueuh anu teu gagah cek. Cek baru dira dina waktu hari ta. Aduh aing. Aya we mitra. Kajeng nyaritana teh diselangan ku ceng-ceng-ceng-ceng-ceng-ceng kana warginya. Ya dina waktu ayeuna mah urang pada-pada sewang-sewang dina nangtukeun sikap migeuleuh ka bangsa jeung ka nagara anu dina waktu ayeuna memang kalakuanana teh teu adil. Ayeuna mah cu gerajug-gerat turun gunung hidup teh sabab hidup ku golongan hideung mah keur dibutuhkeun. Ayeuna teh ku golongan hideung mah hidup teh keur dibutuhkeun kasep. Sabab dina waktu ayeuna keur golongan hidup mah nyaeta golongan hideung dina waktu ayeuna teh keur kasusahan ngan eleh jeung eleh bae. Kitu kasep. Ceuk Bah Ludira. Yeuh, tulungan cuk. Yeuh geura turun gunung kasep. Sabab lamun teu turun gunung teh kacida ke golongan hideung teh bakal nyorok tok. Hanya kapisan waktosna kabeujeung nyorok tok kulawargi. Urang citapkeun bae dugi ka dieu padaran nu Sunda. Eta judulna miang ka Jogja Hijrah anu dipidangkeun kalayan reueus ku Tilu Sadulur Official saban sadening minggon tilu kali. Rebo, Jumaah sareng dinten Minggon saban tabuh 8 wengi.
Hatur nuhun pula wargi kana pratosanana. Mudah-mudahan urang tiasa ditepangkeun di dina sanes waktu. Insyaallah urang terasikeun dina angka jam hijrah dina seri anu ka-11 episode ka-2 ieu dina sanes waktu. Hatur nuhun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda. Waluya Sunda.